Kan aya nu pasea ieu. Nanya. Ada itu mana yang pas? Meureun eta mah. Lain beda tuh. Lahan sih. Lain, eta mah siga nu pasea digebuan gitu. Eta cik nu kanggeunaan teh. Oh, sia. Angeunan mah beda ra. Suarana atuh. Ieu mah sigana teh digebugan ieu mah. Mun kitu urang sampeurkeun tur. Lu kira-kira beda euy. Heuh, mah bener plon ieu. Ya. Heuh, lain bisa naon-naon. Eh, Assalamualaikum. Woi, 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 woi. nah di jero. Ayo naon sih rame-rame ya. Aduh, Mang Ije, aduh, Naon? Lieur ya, aduh. Eh, kunaon lieur teh? Eh ngopi, lieur, nah. Ngopi. Heeh, duh. Eh, ngopi mah kueu we dah. Tah, kueu moal lieur. Daripada sia ngopi angger-angger keneh wae. Oh. Amun teh dagor ngetembok. Oh, Ayo bisa gitu ngopi teh. Kan nemen atuh kan tembokon mah atuh. Oh, nemen gitu. Eh, ngopi dagor kon. Ah, Yang geus kieu we, aing boga duit goceng ya. Main moal. Hiji hiji 3.000 dua. Main juga menang menang. Eh, meuli nu atahna ka aing nu niuhna. Nah, naon ninyu nama boga cai panas. Nyalah kalem geus nyolongkeun heula sia teh untung padua wae. Wae. Jadi saya tuh yuk. Ayo, Eh, kopi lah, lieur. Kopi. Bukan menang heuh. Bukan. Titi we kopi mah sagala duaan. Sia sayup aing dua uyup. Oh. Gitu. Oh nyaho ngaranna ngopi. Tangke geus beaknya sia gelasna. Aing Oh. mah geus. Oh, nyaho. tengah di urang tengah di mana atuh? Oh nya kumaha we sia ting hitungan. Terus Ton. Ah. Kan aya nu pasea ieu. Nanya. Ada itu mana yang pas? Meureun eta mah. Lain beda tuh. Lahan sih. Lain, eta mah siga nu pasea digebuan gitu. Eta cik nu kanggeunaan teh. Oh, sia. Angeunan mah beda ra. Suarana atuh. Ieu mah sigana teh digebugan ieu mah. Mun kitu urang sampeurkeun tur. Lu kira-kira beda euy. Heuh, mah bener plon ieu. Ya. Heuh, lain bisa naon-naon. Eh, Assalamualaikum. Woi, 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 woi. nah di jero. Ayo naon sih rame-rame ya. Oh, arek di dinya nu gandeng wae kunaon. Iya, kunaon ieu budak naonkeun ieu? Iya, pemajikan abdi Kunaon? Main slot wae, Kang. Terus Di mantak disiksa mah ngabeakeun duit. Ya, ieu keluarga teh geus bangsa kieu. Ya maksudnya entong digebugan kitu nya. Ya kieu ge. Aduh, aduh, ya. Neng, daripada boga salaki kos kieu mah sok nyiho wae mah. Geus we nang deui lalaki nu sejen, heuh teh nya. Gantengan ieu urang nya jeung ieu mah nya. Heeh, daripada mana disiksa sok. Tapi tengah dia, ini urang wae engke mah. Eh ngeunah wae. Aing atuh gantengan aing sih jeung aing di sia mah. Ngeunah di dinya, di dieu mah keur pasea kieu ngalah ngarayu awewe di dieu. Nya lain kitu daripada disiksa nya. Aing mah masih cinta ka si Ana. Heuh, iya, iya jelema. Iki ge masih cinta ka abdi. Ya, awewe kataplokan ku tai nu gitu. Laki goreng patut nyiksaan wae, masih cinta. Laki lonjong kos kitu masih cinta kan pakai. Mana arek ngalabokan cinta, Neng? Hah? Geus bayana ge ulah haruskeun rumah tangga batur, haruskeun rumah tangga Oh, nya teu bisa. Teu bisa gitu. Majikan Teu bisa, abdi geus khusus ka abdi diuruskeunna. Teu bisa gitu. Masalahna urang teu ngeunah nya. Urang ke leumpang, anu pasea. Gitu. Ayeuna kumaha rek bisa Neng urang atau si ieu ya? Alim gabe ah. Oh, goblok alim kabeh. Teu indek ya lawet ya. Jadi maneh arek daek wae disiksa ku salaki maneh mun kitu. Hah? Yos dicekek dibanting ke. Waduh, iya ya, awewe kabutaan cinta teh nu kieu nya, tebaliknya. Geus lah mun kitu mah geus ayo tinggalkeun lah. Terbalik ieu mah. Heeh, modar modarnya. Awe goblok gitu mah. Tah, bok tah. Akan ku sia tah. Tah, bok ya pro nya siksa. Oh, nama mah teh. Gitu wae di eta. Ini Dilekeunna lah terbalik gitu mah. Capek dah ya. Lumayan. Tenang, tenang. Oh, ari mah sepeda saha eta? Udah tadi, saya mah pas tadi. Terus sih dibawa naon sih? Lumayan jam main slot, slot lumayan. Goblok sia mah. Tuh hidang. Mungkin di bang nyalakeun ka aing den. Dia lain maling urang mah lain. Naon sih? Nyokot. Ah nya geus lah, kagok lah. Aing kepala sia nyetong jawabnya. Aing teh naon tah. Balik semua. Duh. Plon. Oi. Ngopi Plon. Bentar ya. Biasa seteng-seteng coy. Oke. Aja aing heula. Karena kieu Plon. Sauyup. Nya lah sauyup nyantai ngopi mah tong burung gusung. Guyup. Maneheun. Nah, gitu ujung CS mah kudu saling ewang eta. Salah, salah. Salah. Eta. Geus. Geus. Ngopi teu make ah teu ngeunah. Sakali. Naon teh? Perasaan tadi dirinya dua kali. Anjing babaturan mah kudu kitu tong sarua kudu aya beda derajat. Mani di handap urang di luhur. Oh. Karena lagi kitu jeung cai ngopi deui. Bari ngadagoan si cemplon eh si lantur ngopi. Oh bener. Mun ka dieu cenah mana cenah. Karunya cenah. Mantap. Hiji itu nggak tuh. Hiji hiji karek hiji. Dua. Acara kopi biar ku sia atuh gitu mah. Hanya jeung babaturan mah gitu plon minum. Urang hayang ngopi sampai ku manehna bumung duit manehna. Oh nyaho dagang gue sih ngadan di aing ah. Daripada ku antir bere kopi mah. Oh, sih gitu mah. Ngopi kalem we. Ah, sakali. Ah, si cemplon tadi si lantur ka dieu tuh. Yo, ah, si lantur ka dieu. Duit loba euy. Anjing. Lagu pisan nya goblok gayana anjing. Buset. Naon ningalikeun jelema miskin? Anjir eta bahasana. Ya ka mana wae plon, Dur? Aya wae tuh. Oh, aya wae ka mana? Geuning main mah mau samping wae maneh. Biasa kerja sampingan. Ede gelo. Garawe can sih. Kerja sampingan ajak-ajak atunya. Semua-semua aing cuma nganggur. Garawe can. Dah, bogo aing teh tadi teh ngomong ngopi teh, ngopi ge nganjuknya goceng. Goceng. Goceng kecon mah. Bogo aing teh yang pagawean. Urang sakali dua kali. Heeh. Mana yang boga duitna? Miskin banget hirupna. Oh, anjing bagus pisan lu mah. Heeh, sama-sama. Nanya atau ba? Mana gawe sampingan naon? Main di mana tuh, Ba? Ayo mah. Itu maksudnya kerja sampingan naon heula. Oh, nya mending ningali langsung. Heuh bisa gitu, di lapangan. Heeh. Gawena berat henteu? Santuy gawe. Widih, santuy nu kieu ya. Santuy, Nu kieu pikir sebenarnya nu kieu ya santuy. Bener ya? Bener lah. Ayeuna bisa jadi ayeuna. Langsung. Langsung wae. Nyali jam lah. Widih gelo, aya jelema beungan mah kitu teu tau di jam. Wih edan apena euy. Omplok anjing, merak omplok. Omplok. Opon. Heeh, opon. Pas jam 3. Widih anjing aya waktuna jam 3. Konsumen balalik. Widih balik gelo gelo. Bisa gitu bisa nyaho gitu. Iya. Coba waktunya pas nyahoan. Nyaho. Oh nya mainna mah kan lagi jam samping geus nyaho apa jam jam atuh mainna mah. Ayo urang boro-boro jam make negari wae urang mah. Tempo orang bararuduk. Baruduk ngaranna jelema pengangguran. Yang geus satu ayo lah. Nasib. Ayo ayo. Kela aing ngopi lah tik deui, hiji deui satik deui. Masa eutik pucen. Hanya ngaranna jelema pengangguran mah sakitu gini mah. Oh, salah goblok. Oh, gila. Tuh. Terus ah goblok semua. Enggak anjing. Ada gajah semua. Gajah aja. Di mana sih tuh? Lon, Dur. Kedeng deui. Yo keneh teh. Lumayan kan dagoan lah. Buset, dagoan edan. Nasi anjing belagu bangetnya. Sombong. Ini. Peralatan. Oh, alatnya kos gitu. Peralatan teh gini. Ih, cicing we ayo. Ini Nyonyoman duit we. Oh lah, kumaha maneh nya aing mah asal kira-kira asa pagawean we atuh. Nyonyoman duit we. Oh, nyaho lah. Di mana? Tah, di dieu tempat. Oh iya warung ieu lain di dia. Iya pagaweannya dia di warung. Heeh. Oh, nya daek lah warung alusnya. Iya maksudnya orang jadi pelayan atuh. Pelayan namanya. Hareupeunna. Terus mana di mana posisi nasi? Tah, di dieu. Oh, di dinya. Oke ya. Kumaha sih? Dia tuh baru ka Di mana? Urang kieu cicing di dieu nangtung. Cicing banget tampelas. Gua oh, Melas melas. Diuk. Oh, gitu. Ah, aing mah nangtung kieu we lah. Ih, diuk mengenang. Oh, diuk, diuk cenah. Maksud Maksud diuk kieu. Gitu. Sila sila sila. Oh, gitu. Tuh kan, Ih, menang. Iya anjir. Modal santuy. Oh, nyantai gitu teh. Tuh lah. Dih. Tuh. Kubarinya. Hari nanti teh. Tuh. Set deh. Kubari. 20 detik geus 12.000. 12.000 di Bangki unggul gawena Ya. 2 poe. Busuk. Set. Nya kieu mah gau pagaweana. Nyapir. Ieu mah tuh. Nyapir meureun kieu mah. Nyapir. Wah, terbalik ieu mah. Wah, bener kok sini tuh. Wah. Tuh. Ini yang kerja sampingan. Nya sampingan maling kieu maksud ente. Gawe ke naon? Iya gawe. Oh, nya gawe mah kieu buset nya ngerakeun nya. Ngerakeun atuh. Yo, tur tur sia teh ngora keneh tur era ku batur ku nu kolot. Era-era ting make baju. Lain masalah kadinya maneh ngora keneh nya. Oh. Yo, arek kieu mah nunggu sekolot, anu geus teu bisa usahana naon, maneh buset tenaga bedas kieu nyapir. Lebih baik tangan di atas daripada Heeh. tangan di bawah. Bisa dikaluhurkeun leungeunna. Wah, Oh. kaluhurkeun. Goblok bisa wae nya. Wae nambah nambah Heeh, pantesan ge gayana keren nya. Ah. Tajan mang. Urang rek tobat ah salat ah. Nah, oh kitu atuh sia teh tobat ngerakeun ngora keneh sia teh. Sing kena ajab kakek bunga teh kos itu tah. Petir. Nyahoan. Hebatnya. Gitu. Salat kitu, tong utang kos maneh teh gina. Nyaho. Lon. Mainnya kan gak mainnya. Mau ganteng kurang ya. Lumayan tuh. Ini Lumayan tuh. Daripada anggur kemana ya. Dia sangat penting ya. Tenang, tenang. Lumayan ya. Iya. Baik. Lagi hungku berarti ya. Sepinya anjing. Nah, mana Kenji? Oh, biasa Mang, keur nongkrong Mang. Biasa gitu. Nongkrong we biasa, bari ngopi Mang. Eh ka mana sih Mang? Mereka itu Sukaseri. Oh, oh nyangge satu Mang yang. Kali lah nya. Oh. Ton, di Japra murah bungkusan euy. Oh gitu. Heeh. Kenapa ya? Gane. Jerona duit teh. Japra teu nyahueun. Gitu, Bang. Oh, eta geus tambah omong Iya, wae siap, dah. siap. Lumayan ieu mah. Buset, Bang. Jeroan. Mantep gua. Mantap, euy. Japra teu nyangka gua beli jeroan. Kebeli jeroan ya. Pengen pasak naon ya? Garing-garing, garing-garing, garing-garing. Recek mah mending ge di balado. Balado. Heeh. Di shop, di shop, di shop. Ayo siap heuh, iya, lumayan dah. Anjing, eta boga duit. Mantepnya jeroannya. Mantep. Kita sih kan di Japra teh sepi mah. Anjing. Jeroan aing ini. Eueuh gitu. Mana nya? Ada apa aing? Aing Ya kan. Jelema koret udah. Ya, oh, geus mah korot boga kadang. Jeroan tuh bawa omong. Nanya we nanya ke naraon. Oh. Naon dia Kenji. Ngomong atuh. Ngomong atuh. Aing bawa jeroan gitu. Rek dahar mah bareng gitu nya. Nah, gitu mau lewat ya. Kita asakan we. Asakan mana ini ya. Dagoan di dia. Oke, siap. Masakan. Oke. Ya. Oke. Ji. Kabar, dari lah ini mah sekarang mantep yo. Wah, 2 poe asak. Oh, lah. Beuteung euy. Lon, asak lon. Wah, mantap. Dia atuh pan siap Oh, tentang salah. ini di dia tas. Ah. Lah, itu belah ditu. Nah, Alam itu kan iya ya. Mantep euy. Usut. Ter ngasakan aja si Kenji. Oh, jorana mana si Kenji teh? Dari sangu hungkul. Mantep lon. Mana? Ih, masakan Wih. aing pokok. Wedi. Oh. Sengit sengit. Iya. Anjing, mantap ya. Wah, aduh. Oh, mantep lon. Aduh, aing kelapa-lapar Iya, gitu nya. Mantap ya. Hiji, Hiji. Hiji, Eh, itu jadi sih. ka tengah. Bener euy. Aduh, mantep bon. Yo, beda. Jorana ge beda dengan yang lain. Buset, Wih, mantep. gurih-gurihnya Gurih-gurihnya, ya. Bisa mun diteralian kieu sama sombong ieu nya. Oh, lu teralian kieu euy. Aduh, si Japra mah teu ieu pisannya gimana teh. Sombong boga kadakaran mah nya. Eh, coba diasaan jeroan ngeunah teu. Coba urang. Mantep. Mantep, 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 mantep. Kata si Japra tapi mah teh anjing jeroan aing eueuh. Aing dasar. Mantep nya. Rasana bedanya anjing. Ada ngeunah. Ngeunah mah. Ngeunah. Oh, jelas, jelas. Tuh. Kalau di Bali teh murah. Jalan. Ya wes karena tinggalan harus nangkanya mun murah. Mantap ini ngeunah banget emang euy. Makanan enggak? Mang jualan ngeunah kieu. Ya, iya, bisa ngeunah banget tumben emang euy. Oh, Ipu deh. ipunya. Terus pulang. Gurih teh gurih. Gurih-gurihnya kan. Genyoy ya. Masakan saha? Kenji. Makanya bener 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 bener. Iya, handal lain. Sampai lah, duh. Lain kayak biasanya si Japrak ka dieu. Aing tuh udah jojok dahar. Oh, Ngambek kan. ya, ngambek tuh. Aduh, ngambian kabeh lah. Bawa lah jam. Mantep. Duh. Nah, nah. Ya ini mah banyak deui lah. Apa deui? Ulah bebeja kasih lantur. Eh, ramu kan masih lantur aya. Ah, mah nyamun. Belum orang Kan orang ngomong naon? Urang- Isep manehna. Urang ngelingan manehna. Heeh, padahal main ganti. Manehna. Aduh, pelan mantu ya, sebehnya aduh. Set sampai ke tikorok rasa keneh teh jeroan. Heeh. Aduh. Oh, nyawa tuh. Marana jeroan jeroan iya langka tuh mah. Set, bisa kita jeroannya. Ini nanya. Biasanya jeroan teh kos gitu dah. Terus ya, pasangan pasangan gue memang begitu. Kanyo. Aduh, anjing. Aduh, mantep guys. Kan makanya ningali bungkusan teh, Oh, bungkusan. Bungkusan kos kumaha, Mang? Bungkusan murah. Murah. Emang eta bungkusan jeroan naon sih? Kali. Hah? Tetangga rek dikubur. Oh, balik. Kan foto. Buat-buat tadi anu paling dihakan teh nya. Tadi mah heeh. Wah, kumaha ya urusanna? Seun. Buka tuh, Mang. Itu ya. Anehnya. Eh, henteu, Mang. Kali dirasakan. Henteu, Mang, bener, Mang. Buset nya. Kieu nya. Itu Ah, urang curiga eta mana ongkek. Ya terang-terangan mana naon. Aku asa ngaku. Beja lah. Beja. Oh, Mang. Mang Jihad. Oh. Terus Diasakan, Mang. Dirasakan. Oh. Dahar kurang. Ah, Ayo darah mana naon penting kayak Bali. Oh, nu penting kayak penting lampuan we nya. Oh, Oh, kumaha sih carana? Bali na Kumaha carana, Mang? Iya, contohna maneh calangap we itu nguburkeun tah kitu. No, Ya. no, no. Buset deh.